Hashim putra Nahashim. Hashim putra Abdi Manaf. Abdi Manaf putra Kusoy. Abdi Manaf putra Kusoy. Kusoy putra Nakila. Kila putra Namuroh. Muroh putra Nakaab. Kaab putra Naluai. Kaab putra Naluai. Luai putra Nagorim. Gorim putra Nafihir. Fihir putra Namalik. Malik putra Nanador. Malik putra Nanador. Nador putra Kinana. Kinana putra Huzaimah. Huzaimah putra Mudrika. Mudrika putra Nailyas. Mudrika putra Nailyas. Ilyas putra Namudor. Mudor putra Nanizar. Nizar putra Namad. Maad putra Narnan. Maad putra Narnan. Wajib dugi ke Adnan. Haram mulia ke Nana. Di Adnan dugi ke Adam. Sabab taya jalan sohe. Sabab taya jalan sohe. Wajib dei uningana. Rundaya nanti ibuna. Yung Nabi utusan Allah. Muhammad putra Aminah. Muhammad putra Aminah. Aminah putri Nawahab. Wahab putra Abdi Manaf. Abdi Manaf putra Zuhra. Zuhra putra Nakilab. Zuhra putra Nakilab. Tepang dei di Ramana. Tikilab jeung awarengna. Jadi ibu jeung Ramana. Masih kene sarundayan. Masih kene sarundayan.